أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين الله أعلم بمراده alam yarau anata oranana ningali ahli Mekah kabeh pi asbarihim dalam pirang-pirang sasabaanan ya ahli Mekah ila Syami maring negeri Syam wa gairiha lian Syam kam temenan khobariyatun dimana kasirun utawi kamna iku kam khobariyah kang tetep kalawan makna lapad kasirun ahlakna ngarusak ingsun agung min qablihim saking sadurunge ahli Mekah min qarnin saking umatin minal umamil madiyati tegese umat kang tetep saking pirang-pirang umat kang wis kaliwat makana kang wis ngawekeun isun agung hum ing qarnin atainahum tegese ngawekeun isun agung hum ing qarnin makanan ing pawewe fil ardi ikang tetep ing dalem bumi bil kuwati wasati kalawan kekuatan lan kejembaran malam numakining barang kang orang ngawekeun isun agung nuti tegese ngawekeun isun agung lakum kadua sira kabeh fihi irtifatun anil gaibati ku tetep kadu ing tetep ing dalam lapad lakum mutawi iltifat saking gaib wa arsalna lan ngutus isun agung as-samaa angan ngucurkeun isun agung as-samaa ing udan al-matara tegese udan alaihim ing atase alaihim ing atase qarnin alaihim ing atase qarnin midroron haledres mutatabian tegese hale nuli-nuli wa ja'alna lanhara lan andadakeun isun agung ing pirang bengawan tajri kang lumaku ya anhar min tahtihi saking asor-asoring qarni tati masakinihim tegese ing dalam asor pirang-pirang umaya qarnin fahlaknahu maka ngarusak ingsun agung hum ing qarnin bidzunubihi kalawan sebab pirang-pirang dosana qarnin bitakribihim al-anbiya gese kalawan ngagorohkeun qarnin ing pirang-pirang nabi wa ansya'na lan kulkeun isun agung min ba'dihim saking sausana qarnin qarnan akharina ing umat kang ngone walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim
فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين Allahu a'lamu bimuradi walau nazana lamun nurunkeun isun agung alaika ing atase sira Muhammad kitaban ing kitab maktuban tegese kang den tulis fikir tosin kang tetep ing dalam kertas rokin tegese atau pikir tosin dalam kertas rokin kang tipis kamak tarahu kaya oleh nyupri ya ahli Mekah kabeh kalau masuh maka pada ngagepok ya ahli Mekah kabahu ing kitab biaidihim kalawan pirang-pirang pananganane ahli Mekah ablagum min ayanun utawi lamasuh iku kang leuwih bilagah tinimbang saking lapan ayanuhuma kaningali ya ahli Mekah kabehu ing kitab li annahu karena satuhune ya lapan lamas iku an bagang lewingan nepikeun li syaki kadu emang manglaqol alladzina kafaru maka yakti ngucap sapa wong akeh kang pada kalupur ya alladzina kame ing lapan in orangna mate tegese orangna haza apa iki lailiki kitab illa sihrul mubin angin iku sihir kang nyata ta'allutan wa inadan kena arah ngewu-ngewu wa inadan lan anas wa qol urang neruskeun caritaan tentang manusia anu ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim amprok padahal jeung Kangjeng ningali kana mukjizat Kangjeng tapi ku Gusti teu dibere hidayah mah endahan ngamusuhan ka Qur'an ngamusuhan ka Kangjeng Nabi tapi urang mah teu amprok jeung Kangjeng jauh zaman nage urang masih keneh maulidan nembongkeun rasa cinta jeung mahabbah urang ka Kangjeng Nabi daek ngaji urang teh ku cinta ka Kangjeng Nabi ngadengekeun urayan-urayan Al-Qur'an ku hayang jasa bener eta teh iman urang keur tembong iman ka Allah iman ka Kangjeng Nabi iman ka Al-Qur'anul Karim keur di majelis mah keur di kantor mah tuh biasa deui bae atawa di pasar biasa deui bae teu istiqomah iman ieu ahli-ahli Mekah teh ketika Kangjeng nyarita ke ahli Mekah bahwa dirina diangkat sebagai Rasul Allah nyana ngajebian ahli Mekah teh ketika Kangjeng Nabi dakwah nyaritakeun bahwa dirina diangkat jadi Rasul teh dibere mukjizat bentukna Al-Qur'anul Karim nyana ngajebian lain sakadar ngajebian ahli Mekah teh kabelah dieuna loba pisan tuntutan ka Kangjeng Nabi sehingga ngamusuhan ka Kangjeng Nabi lain sakadar ngamusuhan ka Kangjeng Nabi bahkan Kangjeng Nabi dianiaya ku ahli Mekah lain anggeus datang ka dinya diusir Kangjeng Nabi Masya Allah ku iman-imana urang ka Kangjeng Nabi andai kata nyana diusir da ku ari urang siap narima kedatangan Kangjeng Nabi siap perang jeung ahli Mekah urang ku iman-imana boro Kangjeng Nabi na sakadar aya Mang Muhammad ge kadieu Muhammad kadieu mah ai kadele ngajingjing mah kadele lepas tangan mah pagon Muhammad tinggal Muhammad teh Kangjeng Nabi mah kos kitu jadi geus luar biasa
sabaraha lapis Kangjeng Nabi dianiaya, diusir Kangjeng Nabi. Biasa bae Kangjeng Nabi. Utusan Allah teh kos kitu. Atuh warasatul anbiya nage kuari kitu bae. Kitu bae lamun warasatul anbiya ulama kuari nu ngomongkeun. Anu ngabenduan, bohong teh warasatul anbiya. Tetep bae warasatul anbiya teh loba jasa musuh di sekelilingna. Ulah disangka ulama warasatul anbiya teh jelema pro kabeh. Lain. Justru kiai lamun pro kabeh eta mah kiai Golkar. Eta mah kiai pemerintah tah mah. Lantaran jana akur bae ngeridit, ya boleh-boleh saja cek jana. Saya juga ngeridit. Udah jangan didengerin cek jana. Pro berarti. Ketika anu korupsi, ya nggak apa-apa, yang penting bagi-bagi lah. Emang di dunia mah begitu. Berapa sih korupsinya? Ini cuma 1 M, ya 200 mah tuh kesini. Apa-apalah, udah. Nggak ada yang anu judi, sit atuh aing. Aya sit segala tak kiai Golkar mah. Entak teh didarengekeun ilmu. Loba ilmu, atelnya nah hayang mikeun ilmu. Teu bisa. Naon sabab lantaran akur bae jeung nu kari itu akurna. Jeung nu kari itu akur mantek lamun kiai anu bener warasatul anbiya tetep haram teh korupsi. Teu hayang setik-etik acan, racun teh kos kitu teh, musuh jeung nu korupsi. Aya jelema keur ngemawa kotok jago bae dipale ku nyana teh set dijantur nyaho sia jantur. Nah, teh nyaho kan, jantur aing nyaho di sia eta. Diputer-puter teh diadukeun ku nyana, diharamkeun ku kiai nu ngadu kotok gregeteun ka kiai. Keur kieu beb. Naon da kana ku kieu kitu tah. Naon tah tah. Tuh siapan nyaho tah. Tah eta diharamkeun ku kiai. Tuh kiai musuh. Kiai eta mun ngamusuhan ka kiai. Loba musuh. Loba musuh ketika nyaritakeun hukum takut jeung pamarentah. Pamarentah ngamusuhan ka kiai. Lamun kiai lain ahli Allah oyag ujian. Tapi kiai ayo tuh aing dimusuhan ku sia sadaekna sia. Isu pageto geja pararae aing moal ngaku ka sia. Teu berat deui Allah tuturkeun ku sia. Tahu ape ka ditu. Jieu aing mah jeung Allah tenang geus. Malah mah teu berat aing ditinggalkeun ku sia. Endahan kos kitu kiai Allah mah. Ai lain kiai Allah mah ulah gitulah tuh. Sok aya kieu. Eta kiai, tuh kiai. Pohon ceringin tuh mah kiai bersemi kembali. Dak sabaraha puluh jeung ratus kiai nu hancur ku Golkar. Sakedeung deui Golkar bersemi deui. Kula nu mentak ngomong-ngomong gitu teu bendu ulama ka Golkar. Jajelema mah tetangga urang, tapi kehancuran pondok pesantren. Kiai jeung ustad sing hade eta ka Golkar tah orae taneuh teman-teman sing hade untuk besi boga tetangga Golkar jauhan mun hayang berkembang agama deuleu luluhur urang ratusan kiai di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat ajur ku Golkar. Masa urang deuk leuwih ajur deui cenah atuh ku PDI sarua bae sarua ku Demokrat mantu komo Demokrat mah tuh sagedeung deui ge bensin naik deui ngan ku sebab Golkar mah cikal bakal nu ngahancurkeunana eta teu kudu dihitungan pondok jeung kiaina Pandeglang Serang Tangerang ala laju loba nu careurik kuari di Bandung loba nu careurik di Garut pondokna bertingkat tapi hese magahan ngaji. Apa kudu diulang deui kos kitu? Tah sing hade mah Golkar mah nya oretan nya orang belang tah mah. Sing hade geus pokona mah asal aya nu baju-baju koneng geus sing hade. Tah itu koneng tuh, awas teh. Aduh, Masya Allah. Nah, iya ahli Mekah. Urang maca satu ayat dibaca ku urang di akhir zaman tapi menerowong urang ka baheula zaman Kangjeng Nabi masih keneh jumeneng
ketika Kangjeng Nabi nyarita di hadapan ahli Mekah, nyaritakeun bahwa dirinya diangkat sebagai utusan Allah, ngabejakeun bahwa Al-Quran sebagai mukjizat, tapi tetep bae ahli Mekah teh inkar terhadap karasulan Kangjeng Nabi, inkar terhadap mukjizat nu dibikeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedengkeun nu ingkar ka Kangjeng Nabi, nu ingkar ka para nabi nu baheula disiksa ku Gusti Allah. Tanu mantap bejakeun Muhammad kisah para nabi nu baheula ketika umatna ingkar ka para nabi, ketika kaumna teu percaya ka mukjizat, bejakeun dihancurkeun ku Gusti Allah. Sing ade bejakeun turun ayat alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnim makannahum alam yarau wallahu alam bimuridi. Apakah teu pernah nareuleu ahli Mekah para kufar-kufar fi asfarihim dina lalakon leumpangna sasabaanana rekreasina ka negara-negara lain ti Mekah nyana menuju Sam, ti Mekah menuju Syria, ti Mekah menuju Libanon, ti Mekah menuju Israel, menuju berbagai negara-negara nu pernah disiksa ku Gusti Allah. Apanya na teu pernah neuleu? Satu pertanyaan, deuleu atuh cek urang, wahai ahli Mekah, deuleu ku anjeun, saksikan ku anjeun tuh negara-negara nu pernah disiksa, jadikan itibar, jadikan barometer, jadikan contoh. Kam ahlakna min qablihim min qarni, kamna kam khobariyah dibejaan ku Imam Jalal lantaran kam teh aya kam istifhamiyah, aya kam khobariyah. Lamun urang ngaji alfiah mah geus geunaheun jasa. Kok bisa nyaritakeun kam khobariyah pan asupna di dieu teh kana jumlah fi'liyah? Atuh geus nerop-nerop bae aing geus ngaji alfiah. Lamun kamna kam istifhamiyah pasti asupna teh ka jumlah ismiyah. Kam Zaidun qaimun kam dan lain sebagainya, kam dirham, kam min dirhamin malakta dan lain sebagainya. Tapi lamun asup ke jumlah khobariyah geus lain carita, heula awalan. Wah tuh panjang ka dituna. Moal nyaritakeun eta teh mah teu caritakeun budak teh mos itu mah. Budak santri nu geus kumisan teh ya, anu ngaji alfiah nu sababaraha kali teu paham-paham teh ya. Teu awalan le teh takamna kamu bariyah. Sarua ke macem-macem kurang mun dibongkaran. Nah ieu keur dicaritakeun jadi kamu khobariyah asup kana jumlah pilih kam ahlakna min qablihim. Jadi asupna huruf teh ka nyahoan, asup ka jumlah ismiyah, asup ka jumlah pilih. Wah imah santren mah kitu ngeunaheun nu matak moal sieun-sieun babacaan ge santri mah khutbahna sadaek lah santri mah moal sieun-sieun sebab salah ge teu ka nyahoan salah. Kosu bener bae geus pokona. Kam ahlakna min qablihim min qarnin. Deuleu ku anjeun wahai ahli Mekah. Saksikan ku anjeun. Saksian wahai ahli Mekah. Kam loba pisan di mana kasiron. Ngajuaban ahlakna nuku aing cak Gusti Allah dirusak min qablihim memeh ahli Mekah. Min qarnin umat-umat generasi-generasi kaum-kaum manusia-manusia nu memeh aranjeun ahli Mekah dirusak, dihancurkan, disiksa loba pisan. Deuleu ge nagara eta lempang baca maka ditu. Saksikan coba ge emang kaum nu baheula kumaha dibere tilu ku Gusti Allah kaistimewaan. Hiji makkannahum fil ard ma lam numakkil lakum. Dua
wa arsalna as-samaa'a 'alaihim midrara tilu wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim ilu umat nu baheula dibere ku Gusti Allah nomor kahiji makkannahum fil ardi ma lam numakkil lakum Allah mere ka orang-orang nu baraheula dibere ku Gusti Allah fil ardi di muka bumi malam numakkil lakum kana kakuatan jeung kajembaran nu teu pernah didikeun ka aranjeun kabeh wahai ahli Mekah mendak di dia iltifatihi iltifatun anil ghaibah pantadina di dituna kitu min qablihim makkannahum gaib dah min qablihim ahli Mekah memeh ahli Mekah makkannahum memeh gitu mereka gitu ka makana hum ka kornin teta make hum min qablihim memeh ahli Mekah kebelah dia nak malam numakil lakum kok jadi hitob tak ieu tang nu kitu ngaranna pan tadi mah gaib batak di iltifat wal iltifatu wa huwal intiqalu min badil asalibi ila badin komin aya rahasia dap isukuk supaya ulah aya mang supaya melempang pikiran urang umat teh supaya bener nyongsong etalah iltifat ngaran dilagah luar biasa yes ala kadar bae ieu mah kieu umat nu baheula teh lain saeutik dibere ku Gusti Allah diberi makanahum fil ardi malam numakil lakum beberean Allah bil quwwati wasati dibereana teh pohara jasa kana nu teu pernah dibere ka aranjeun kabeh wahai ahli Mekah dibere naon hiji bil quwati jelemana gararagah jasa fisikna di samping gararagah jasa ieu nagara teh luas saati kajembaran jeung kakuatan teh kunyana ditata luar biasa perekonomian jeung perpolitikan lantaran kagagahan jeung kaluasan aya di umat nu baheula ditata sedemikian rupa kerajaan-kerajaan anu agreng kerajaan-kerajaan anu luhur kerajaan-kerajaan anu luas jeung kuat ditata ku umat nu baraheula melalui seorang raja jeung patihna didukung kekuatan-kekuatan balad-balad tentara dek perang jeung mana bagia siap luar biasa perekonomianana disuburkeun ku Gusti Allah melalui penataan-penataan perekonomian di zaman baheula kekuatan otakna anu luar biasa zaman baheula teh pertanian wah istimewa nu mantak dari kaum petanina maju dari kaum politikusna maju perekonomianana luar biasa bahkan pelaut-pelaut ge perikanan pohara lantaran ku Gusti Allah diberena malam numakil lakum makannahum malam numakil lakum kekuatan jeung kaluasan pohara jasa tanding cak Gusti Allah umat nu baheula mah deuleu di Syam deuleu di Syria deuleu di Iran deuleu di Israel deuleu deui di berbagai negara-negara kekuatanana pohara jasa ulah di negara nu maju baheula di Indonesia baik kerajaan Yogyakarta kerajaan Ibu Tinte Surakarta kerajaan di Lampung kerajaan di Medan kerajaan kararuat di zaman baheula ngabangun pohara jasa kapoharaanana ngabangun zaman baheula tah deuleu tah naon eta tah sangego dibom teu ieu tu jembatan nu aya di Bandung teh teu ieu jalan eta nangieun saha puncak nu sakitu iwoh poharana nangieun zaman baheula zaman kerajaan Wilhelmina karaga nu baheula mah tangieun jalan panarukan kitu anyar penarukan menang saha
baheula ditata negara teh pohara istimewana ku raja kuari mah jalan nu aya dijual ku lurah dijual kuari baheula mah ditata ieu perumahan ieu pakuburan kuari kuburan dijual deui bae ku saha siatan nu ngomong aing ngajalanan doang aing mah lain ditata tuh kuari mah Masya Allah pikir coba ku urang ya Allah ya Rabbi baheula dibangun ai eta dibuatan saha beuh nang hese jasa kuari jadi gereja lain ditata dieuweukeun ya Allah ya Rabbi berbagai gedung-gedung anu luar biasa hebatna jeung kokohna dihancurkeun lain ditata kuari mah penataan ngan syukur neangan peperet jeung peperet bae jalan cai baheula buatan saha pohar jasa kuari mah jalan cai nu kuari dijual deui bae geus jalan kuburan dijual malah aya lurah nu ngajual masjid aya lurah nu ngajual masjid doh cenah banyak kiai ya beneran di mana di Amerika Serikat pokoknya geus teu endah dijual lain ditata baheula raja teh pohara jasa ka rakyatna deuleuh wahai ahli Mekah cak Gusti Allah aing teh mere ka umat-umat nu baheula generasi nu baheula makanahum malam numakil lakum aing geus mere kaistimewaan kakuatan fisikna kakuatan berpikirna kakuatan digawena wasati jeung kaluasan nagarana gunung ditata ku manehanana tu kota ditata dan lain sebagainya sehingga keindahan teh nampak baheula sajaba keindahan nampak teh deui karapihan nu baheula pohara tapi ketika aya nabi datang ngaku nabi penataan tersebut kunyana dihook-hook embung kaseret embung kageser teu percaya ka nabi baheula kitu bae tah ditata dibangun kota teh luar biasa di zaman Raja Firaun di zaman Raja Namrud ketika datang Kangjeng Nabi Musa nantang Firaun Raja Namrud kitu kene ketika datang Kangjeng Nabi kitu Namrud teh nabi Nabi Ibrahim alaihissalam nantang ka Kangjeng Nabi Ibrahim datang Kangjeng Nabi Daud Kangjeng Nabi Sulaiman raja-raja nararentang sebab besi kageser keuntungan do selalu datang ka dirina besi henteu di raja-raja besi penghormatan kurang pendapatan kurang nentang ka nabina deuleuh hei ahli Mekah deuleuh berangkat coba anjeun ka Syria ka ditu berangkat coba anjeun ka Syam berangkat anjeun ka Israel berangkat deui anjeun coba ka Mesir berangkat deuleuh peninggalan Firaun peninggalan Kangjeng Nabi Yusuf alaihissalam peninggalan berbagai nabi baca ku anjeun umat baheula nu nentang ka para nabina hiji deuleuh ku anjeun nomor kedua wa arsalna as-samaa'a 'alaihim midra aing geus turunkeun hujan ka umat-umat nu baheula dengan hujan anu sangat deras sehingga nyeun kasuburan melak kangkung jadi kangkung melak bayem jadi bayem melak nusok di dahar bau kelek tenan kana kucai sepatan rawa kidang eta kucai jadi kucai ilang ngahujanan aing cak Gusti Allah subur terjadi Masya Allah di Paraculan eta sawah teh di Garu eta sawah teh aju di tanduran Masya Allah anu tata dinangan sakadar sakaleng dua kaleng begitu dipanen jadi 1 ton 2 ton 10 ton hasilnya bisa meuli mobil bisa meuli kuda baheula memereunna onta dan lain sebagainya aing nurunkeun hujan jadi kasuburan mantap di Indonesia mah indah jasa subur jasa Indonesia mah lantaran eta teh melak awi Masya Allah nu mandak kabeh kabitaeun lauk lemah non cai curcor ta eta Indonesia subur makmur
ngelolana nu teu mampu deuleu zaman baheula cek Gusti Allah arsalna sama malangit nu dimaksud mah mator hujan coba lamun dimake mana hakikat moal beres wa arsalna sama alaihim midrara aing nu agung nurunkeun ka langit diturunkeun ka handap paraeh atuh jelema langit turun ka handap berarti di langitnya lain makna langit kajen gugum cek ahli bayan mah nusak turun di langit beren naon atuh mator berarti nu diomongkeun nama langit tapi nu dimurad nama matorna nu sok aya turun di langit berarti nu kos kieu majaz mursal ieu teh alaqohna alaqoh mahaliyah cek ahli bayan mah utlikos sama alladzi huwal mahal wa urida bihil mator alladzi huwal hal majazan mursalan min itlaqil mahal wa iradatil hal atuh kapanggih bae kudu ngaji mah coba lamun teu ngaji coba tak terangkeun ku Muhammadiyah nu ulah make ulama wa arsalna samaa kami yang agung aku yang agung telah menurunkan langit ke bumi malodar sia kok wanian sih ngamanaan langit ku mator apa di ditu aya midrara hendak dibulak balik maca kitab maca Quran maca hadis selalu cingceung kos nyupir bae mana ieu aya batu ngagilek ka dieu mana ieu teh aya liang ngagilek ka dieu set lempeng aya parawan rem saeutik di rem saeutik hook cenah eta berarti kejelian supir kejelian supir tak segitu series ya osok berarti tak tuh jadi berarti ayah lihat rem set ngarana akur penumpang tengah coba lamun ayah liang ditruk woi penumpang ngajoak kabeh salah ya maca Quran ge sarua maca kitab ge sarua ngajoak ya namanya langit turun teu beres ya sana teu beres ya turun barang turun insyaallah lo omong oh ieu mah ki Golkar ya keur carita bayan ya ilmu wa arsalna samaa alaihim midrara deuleu ku anjeun wahai ahli Mekah umat-umat nu baraheula di samping diberi kekuatan fisik diberi kelegaan harta diberi kejembaran harta kelegaan denah oge berpikir nakara ruat fisik nakara ruat geus subur anu luar biasa jaku kaula cek Gusti Allah diturunkeun hujan ti luhur langit sehingga melak naon bae jararadi timbullah pasar teh bener-bener pasar urang asup ka pasar hayang hui aya hayang dangder aya hayang naon deui hayang kitu bayem aya hayang sueg aya naon deui tu araya kabeh di pasar berarti teh subur pasar urang datang ke pasar nanyakeun kangkung eueuh poe ieu mah nanyakeun bayam teu datang cenah encan panen di itu di rawa kidangna aya ge kucai daek sia bokelek tah aya kucai terus anu paruti teh naon garatang ngaranna anu paruti teh babaturan kucai lobak sarua bae tah lobak nanyakeun ieu eueuh itu eueuh lain pasar tah menunggu kitu mah pasar mah serba aya nu mentak dijieun lah supermarket supaya serba aya di dinya teh teu kudu ka mamana teu kudu ka mamana geus araya dinya zet supermarket to serba urang deuk meuli ti mimiti tarasi datang ka jas aya kabeh di dinya geus leungeun katuhunya kal tarasi ieu nya ka jas ayuh kaluar ti toko nu ieu bau ieu geus kos kitu bae. Nah ieu pasar bener-bener subur tuh cek Gusti Allah dibere ku aing keistimewaan umat nu baheula tapi kunaon begitu dibere kasuburan poho ka aing deuleu tah umat nu baheula dibere fisik gagah dibere otakna kuat dibere dagangna ge teger tanina dan lain sebagainya penataan negara nu sakitu luar biasa terlena nyana ku kemewahan teu iman ka aing teu percaya ka nabi dibere hujan sehingga jajadian pohara jasa melak lawan bae jadi boro nu dipelak jukut nu teu dipelake jadi bae Wararadi geus kabeh asal geus jararadi bege geus geunaheun cak embe aya dahareun aing di ditu cak jelema boy itu pare aya cak tukang samak walingi jararadi mantep ya aing ye wah
babe ngeunaheun cak lele aing ngeunaheun jasa aya cai dikedokan di dieu ye babe ngararomong tina cai subur. Dua katilu waja'alna al-anhara tajri min tahtihim ku aing dijadikeun cek Gusti Allah bangawan-bangawan cai-cai curcor tajri min tahtihim anu curcor lempang sing kerelek handapeun imah-imahna gigireunana panjang mun dibacaritakeun mata kamajazanana ilmu lantaran cai diturunkeun ku Gusti Allah atuh di ditu di huluna ngocor ka dieu kalebak kuari mah curcor ti kali anu gede ngocor disalurkeun ka kali anu leutik geus puguhna ti gunung curcor beuh masyaallah. Aya cai anu herang, aya cai anu rada malekmek, aya cai anu bau warirang, aya cai eta luar biasa tina Kang Gusti Allah nurunkeun hujan. Kuari tajri min tahtihim. Anhar-anhar jalan-jalan cai ini miti jalan cai nu gede datang ke jalan cai nu leutik, datang ka nu di sisi imah ngerelek, indahna luar biasa. Tapi kunaon atuh kaindahan eta kasuburan eta teh jadi kupur. Dalam wahai ahli Mekah bejakeun Muhammad dalam kitu tah umat nu bara heula nu dibere kakokohan nu dibere kekuatan dibere kasuburan dibere kamewahan tapi tungtungna teu percaya ka nabi-nabina anu ku aing diutus dijadikeun rasul aing nu ku aing dibere mujizat teu percayaeun ujung-ujungna jeung balukarna fa ahlaknahum bizunubihim atuh ku aing dirusak ku sebab manehanana berdosa di antara dosana ialah bitakdzibihim al anbiya ngabohongkeun ka para nabina be Muhammad bejakeun mun ahli Mekah ngabohongkeun ka anjeun atuh moal beda jeung umat nu baheula ge teu percaya ka nabi disiksa atuh umat ieu ge disiksa bae ku aing bejakeun tuh gitulah baheula engke cak Gusti Allah wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin aing ngawujudkeun deui nimbulkeun deui sabada qurun eta sabada generasi eta qarnan akharin generasi nu lain siksa heula ku aing ku aing ditimbulkeun deui lamun nyana iman ku aing diteruskeun disuburkeun dibaguskeun dirapihkeun mun nyata iman siksa deui ku aing kitu bae bejakeun ka ahli Mekah dibejakeun ka ahli Mekah ku Kangjeng Nabi dongeng umat nu baheula teh teu percaya ka nabina disiksa endahan ngajebian teu aya Kangjeng Nabina diteruskeun ku ari tahun 2012 bejakeun nu sabenerna kredit teh haram dijebian bejakeun kitu proposal teh ngaganggu kana kestabilan agama teh bertergantungan ke pemerintah anu pemerintahna teh kan lain mulus duit data mati pajak ngajebian bejakeun gaduh kotok teh gitu teh haram ngajebian bejakeun korupsi teh haram gitu ngajebian bejakeun perzinahan teh prostitusi eta teh haram bejakeun endahan dialokasikeun perjudian teh haram gitu dihususkeun dijieunkeun baik di pulau khusus maupun di satu gedung khusus geus perjudian permabokan perzinahan dibejakeun eta teh haram teh endahan dikondisikeun moal beda jeung umat nu baheula teh nentang ajaran Allah disiksa atuh umat tahun 2012 kesiksaeun Allah deuleu kurang dicitra berteduh di bawah payung berdua sambil ngegebegin Aduh. Yang rambutnya merah sebelah. Beureum sebelah kan? Tuh, susian mah neuleuh, Pak. Apa cenah kiai nya aing mah deuk nyolateun neuleuh liwat. Apaan aing neuleuh sia di dinya eta. Antingna gede sabelah di dieu. Ieu si budak potongan urang mana? Ieu sih masyaallah, Indonesia lain, negro lain sih. Nah iyalah coba pikir ku urang lain di Citra bae di Puri teh lain di Puri jeung di Citra bae di berbagai perumahan indah sakumaha teu
lain di berbagai perumahan-perumahan anyar bae di berbagai perkotaan-perkotaan nungaran hotel, nightclub dan lain sebagainya. Geus kurang kumaha kiai ngomong, kurang didenge kiai teh langsung EPI turun. Berbagai EPI geus turun di Bandung mah Ababil, organisasi Ababil turun. Tetep bae saritem tinggal saritem. Geus kumaha coba ieu? Terus bae. Masya Allah. Nah ieu teh berarti siksaeun Allah. Kudu ka mana ieu urang? Kudu ka mana geus teu kudu ka Jakarta ka Bandung, ieu Tangerang bae ge ta Tangerang. Masya Allah mun hayang nyaho mah Gusti Allah. Tandana tahun baru kamari kondom ambalaya. Kondom ambalaya. Nu ngajualna goblok, nu beulina tolol. Oh mun nu make nama goblok bin tolol eta mah. Ndek kumaha lalakona di kawasan eta pasar kemis kondom ambalaya. Urut saha eta pan? Urut ka usia pan eta? Isiana maunya tuh. Ya cenah kula ge ngan saeutik doang. Nauzubillah min. Ieu mah kalakuan batur coba deuk kumaha. Tah ieu teh Kangjeng Nabi kita ngabejakeun ka ahli Mekah. Umat nu baheula dibere 3 ku Gusti Allah. Tapi dirumpak kunyana hiji dibere makanahum fil ardi malam numakil lakum keistimewaan kagagahan kaluasan penataan negara politik jeung perekonomian pertanian jeung perikanan sobor tapi teu iman ka nabina. Nomor kedua umat nu baheula arsalna sama alaihi midrara dibere subur melalui hujan wara luar biasa tapi terlena dengan kesuburanna teu iman ka rasulna. Nomor katilu wa ja'alnal anhara tajri min tahtihim. Wah curcor cai kan indah jasa tuh perpolitikan tertata, perekonomian tertata. Kemudian atuh bangunan indah curcor di handapna sorga kapan eta teh tapi teu iman ka Gusti Allah, teu iman ka nabi anu dakwah kita ngimankeun ka Gusti Allah, teu iman ka mukjizat nu dibawa ku para rasul. Dikumahakeun tak ku Gusti Allah bejakeun Muhammad ka ahli Mekah fa ahlaknahum bidzunubihim. Siksa ku aing tsunami, siksa ku aing angin beliun, siksa ku aing ku gempa, siksa ku aing ku berbagai penyiksaan-penyiksaan. Berarti siksa wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Timbul deui ku aing kurun setelah eta, generasi setelah esa. Supaya nyanana denge ke ucapan para nabi jeung para rasul. Kitulah nu baheula bejakeun Muhammad dibejakeun ku Kangjeng ka ahli Mekah tetep bae teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi buang kawar aja saya ahli Mekah ieu. Tuntutanana naon? Engke ieu nomor kahiji walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Tuntutan nomor kahiji ti ahli Mekah Muhammad ulah sok loba ngabaceos ya Muhammad ja budak kamari sia mah yatim sia mah Muhammad. Kekanyahoan sakolana, kekanyahoan belajarna, datang-datang siang aku jadi Rasul Allah, datang-datang sia diberi mujizat Al-Quran. Aing mah hareudang ada geus sia mah. Eta ahli Mekah teh kos kitu. Kuari ge sarua bae tah kos kitu tah, cak umah tah lah si budak ustad kiai budak kamari, aing ti heula ngadahar uyah. Lembok ku sia uyah. Teureui ku sia uyah. Sekarang haram-haram segala kredit, haram-haram segala korupsi, haram-haram segala kasih budak. Awas. Awas. Nah tuntutan ahli Mekah baheula. Man. Aing mah kieu ye. Walau nazzalna 'alaika kitaban. Lamun bae nurunkeun kitab di langit. Kasia langsung kadeuleu ku aing ulah dibaca bae hayang kadeuleu tek tuh Quran ti langit aing bisa neudeuk kan mantep. Jadi aing percaya tuh kitabna bejaan ku Muhammad isuk deuk turun kitab gitu. Jadi aing bisa nonton geus kitab turun ka handap. Jadi aing percaya teu kira-kira permintaanana. Nah ieu bakal dijelaskeun walau nazzalna cek Gusti Allah waktuna saeb wallahu a'lam bissawab.